Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para mancomania, salam dunya. Tepang dangu deui sareng aki di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di channel Tepas Sunda. Urang deraskeun hancan nu katuna dina jejer lalakon nyaeta kiamat di pajajaran. Karangan wadang ha oge direka ulang ku aki dina pedaran wengi ieu. Urang neraskeun hanca bagian anu kasabaraina teh nya. Kamari dugi ka bagian opat, panginten ayeuna bagian anu kalimana. Kumaha lalakon satrasna urang Bandungan we sakadap deui sasarengan. Daramang sadayana, alhamdulillah pamidaramang manya, sehat lahirna, sinareng batina, tekirang naon-naon, tetep dilancarkeun rizkina, dijembarkeun manahna. Oge digampilkeun segala urusanna, mungguh Allah Ta'ala amin, ya Rabbal Alamin. Kangge anu nembean manco, nembean ngadengukeun, mangga ulah asa-asa di subscribe wae, di toyal, palebah tombol loncengna, supados saya notifikasi, upami akit, neraskeun hanca dongeng. Ulah hilap, nubade ngagabung, kantun klik gabungnya. Digigirin seratan subscribe pada jantan membership utama channel Tepas Sunda gaduh kelangkungan-kelangkungan anu sanesna nya oge kenging bonus buku-buku dongeng aki kapayuna. Hatur nuhun parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugia bari ngareuyeuh bari nikreuh urang tiasa teras nya ngareuah-reuah seni dongeng Sunda, seni budaya titinggal karuhun urang sadaya. Mugia tetep janten nanjeurnya waluya dongeng Sunda, waluya kis Sunda. Pados teu nyangkolong kana waktos, mangga urang ngamparkeun pamirsa sadayana sama kabujitananna. Parsamakna suara tuhaya bajigurna kaleresan Kang Wiratama ngalangkung janten aki jajan bajigur heula. Mangga kaparayun sadayana prung ah. Dewi rebab kencana ngadorongkeun dampal leungeun kencana. Wus, saranggeum angin panas ngadius ka arah Wiratama. Wira teu cicingeun gancang ngawangun jurus ngageber sate ngahihid sangu. Suku kencana ditarik ka tukang leungeun kenca katuhuna ngagupay ka hareup. Wus, wus, aya dua ranggeum angin tiis anu kacida tiisna ngadius pasusul-susul. Shoot, wus, des, pray. Angin panas tenggelan jerak jauh Dewi rebab kancana. Ditemragu salah sahiji angin tiis jurusna jawara bajigur sakti. Sedengken saranggeum angin tiis sejena terus ngadius ke arah dada Dewi rebab kancana. Dewi rebab kancana nu beungeut napias katempo tambah pias. Manehna teu nyangka lamun musuhna teh mibanda elmu anu lumayan luhur. Gancang ngagajleng ka luhur pikeun nyingkahan angin tiis panarajang Wiratama. Di luhur bari ngalayang Dewi rebab kancana petik kawat rebabna barasat. Sinar bodas semu koneng anu panas ngabarasat nyamber ka arah Wiratama. Wira gentak ngegajleng kakatuhu, saterusna salto dua kali ka tukang,
sinar bodas semukone ngababat kana tanah, brebet ceger. Tanah kabongkar mancawura. Urutna katempo legok, mani lega sarta hideung, tutung ngelunkeun haseup anu sangit. Ya wewe kudu dilawan jarak deket. Sabab lamun dijauhan manehna boga pakarang anu bisa ngaluarkeun sinar bodas panas. Gerantas wira dina jero batina. Wira ngawatak tanaga inti saepina pikeun bisa ningkatkeun gerakanana supaya bisa leuwih gancang sarta kilat. Cahaya bodas ngempur hurung kaluar tina kulitna Wiratama. Blesat, Wiratama ngablesat. Maju dina gerakan kilatna bari ngerahkeun jurus katuncar mawur. Bereup kenca katuhuna merul butbet. Jadi kawas ratusan katempona ngahujanan sakujur badana Dewi Rebab Kancana. Kusabab gerakan Wiratama kacida gancangna, Dewi Rebab Kancana tesempat pikeun metik rebabna. Lantaran lawan teh kaburu nyampek sarta serangan wira kaburu datang murudu. Dewi Rebab Kancana ukur sempat muterkeun leungeun kencana sarta ngababadkeun rebab di leungeun katuhuna. Pikeun naki serangan jawara gunung salak. Hiuk, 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 duk, des. Suk, cedak, hiuk, cebrod. Aduh. Sanajan bisa nakis dua serangan lawan, tapi serangan wira nu satuluyna mah terus ngaruntuy teu bisa disingkahan ku Dewi Rebab Kancana. Dada jeung palebah hulu angena kahancap pisan ku Peureup Wiratama. Dewi Rebab Kancana awakna meceleng ka tukang saterusna mah tibanting ngagedebut labuh niban lemah. Tapi lain ge tokoh utama dunya pasilatan lamun kudu namru ukur ku sakali teunggeul mah. Bari nyusut getih anu ngalai tina sela bibirna. Dewi Rebab Kancana nguniang hudang. Dewi Rebab Kancana nyalurkeun sesa tanaga jerona sapinuhna kana rebabna. Rebab katempo mancarkeun sinar bodas semu koneng. Ningali kitu, Wiratama gancang nyiapkeun ajian bajigur mawur. Dua dampaleungna ditekorkeun dina cangkengna lalaunan. Dina tekoran leungeun jawara bajigur sakti aya sinar coklat anu ngagebur hurung. Dewi Rebab Kancana metik tarik kawat rebabna. Berasat sinar bodas ayeuna mah ngabarasat leuwih badag jeung leuwih rubak. Nyamber tarik ka arah jawara gunung salak. Wira bari ngagero tarik nyeun gerakan kawas ngawurkeun cai tina tekoran dua leungeunna. Wur, rebuan sinar coklat kawas cihujan teh mawur ngahadang sinar bodas semu koneng ajian salaksa kancana bogana Dewi Rebab Kancana. Des perepet perepet cios cios perepet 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 culegur geleger. Dimimitian ku sorating perepet jengting jareos anu tarik. Tembragan dua kekuatan hebat teh ditungtungan ku sorangan jelegur kawas gunung bitu. Taneuh jeung jujukutan kabongkar mancawura tetangkalan para reunggas cing gudubrag. Larungkat bari kaduruk ku seuneu. Kakabul jeung haseup mulek minuhan eta patempatan. Wiratama masih nangtung dina tempatna. Dudukui samakna hiber teuing kamana. Bukna nu jabrik teh katempo acak-acakan. Beungeutna pias, dadana karasa eungap tapi gancang Wiratama ngalirkeun hawa murni inti saepi ka sakujur badana. Dipentaseun jawara gunung salak, Dewi Rebab Kancana ngajengjehe.
sirahna nyarande kana tunggul tangkal ki hujan anu penggah sarta katempo Tutung. Sebagian bajuna barolong, Tutung ngelunkeun haseup. Tina liang irung jeung bibirna ngucur getih beureum semu hideung. Sedengkeun Anggraeni katempo Sila sababaraha tumbak di satukangeun Wiratama. Bari ngatur napasna anu karasa eungap akibat katembrag ku angin benturan dua kekuatan anu bieu pisan diadu. Sakedapan mah kayaan teh sepi jempling simpe. Ukur kadenge angin anu ngahiliwir. Kibango bodas anu geus leler tina kanyerina. Gancang nyampeurkeun ka Dewi Rebab Kancana anu tatu parna di jero. Saterusna mah Kibango bodas teh satekah polah ngubaran Dewi Rebab Kancana ku jalan nyalurkeun tanaga jero jeung hawa murnina kana badana Dewi Rebab Kancana. Sedangkeun Mat Bewok anu geus jag-jag deui maju ka hareupeun Wiratama. Bedog silayung diputer-puter sebat di luhur sirahna. Sorana kadenge ngahiung tarik kawas ratusan engang anu keur ngamuk. Hebat oge anjeun teh budak ngora. Lebar lamun pangabisa anjeun teu digunakeun pikeun nyiaran kasenangan. Sakali deui kaula umajak ka anjeun. Hayu urang ngagabung ka Karajaan Candrapura. Anjeun bakal manggih kasenangan harta tahta jeung wanoja. Di ditu mah moal kakurangan. Tesudi kuring ngagadekeun iman jeung elmu, pikeun melaan jalma-jalma sasab model anjeun jeung dunungan-dunungan anjeun. Kuring bakal kaditu, tapi lain rek ngagabung, tapi bakal ngaburak barik sarta ngabasmi anjeun sakabeh jalma-jalma jahat. Walon Wiratama tandas, panona muraleng ka Mat Bewok. Lamun kitu artina anjeun teh geus bosen hirup jajaka. Ayeuna keneh kaula geus moal mere ampun. Kaula anu bakal nganter anjeun ka neraka. Hiat Mat Bewok ngagajleng maju bedogna ngolebat tarik rek megatkeun beuheung jawara Gunung Salak. Tapi Wira sakilat ngawangun jurus seuneu hawu katebak angin, gerakan awakna kawas seuneu anu luak leok diulinkeun ku angin. Hese pisan pikeun dikadekna. Sanajan Mat Bewok terus-terusan ngulinkeun bedogna ngahujanan sakujur badana Wiratama, tapi taya hasilna. Mat Bewok teu bosen manehna terus-terusan nyahcer ngahujanan awak Wira. Tapi Wira teh terus kokolebatan beuki gancang. Kolebat, celek Wira pindah tempat ka belah kencaeun Mat Bewok. Bari langsung Wira ngahembatkeun tenggelan salor kejo ngarah kana beuheungna Mat Bewok. Tapi Mat Bewok kentak ngalepkeun sirahna. Bari langsung malas ngababadkeun bedogna kana beuteungna Wiratama. Wira ngarempotkeun awakna ka tukang plos sabetan bedog Mat Bewok ukur sajeung kaliwat tina beuteungna. Hiuk sewut jebrod. Tur Wira maju nunjel kana dada Mat Bewok. Tapi teu dirasa ku Mat Bewok. Manehna kalah muterkeun di bedogna rek nigas kana cangkengna Wira. Wira ngajaul ka luhur, tuluy salto ka tukang, kalayang celek. Wira tenang tung ajeg kudua sukuna. Mat Bewok terus nyuruntul maju bedogna ngaheumbat deui ti gigir ngarah kana sirah jawara Gunung Salak. Wira gancang ngelok sawaktu bedog musuh liwat di saluhureun sirahna.
Wiratama langsung ngirimkeun tenggelan andalanana, nyaeta tenggelan ngageprek muncang ngarenos bawang. Warisan ti Aki Musadik nu jadi guruna. Hiuk, seuk, beledag. Dada belah kencamat bewok dihancap pisan ku peureup ka tuhu Wiratama. Saterusna peureup anu geus antal jeung dadamat bewok teh diputerkeun ku Wira kawas gerakan ngarenos. Hiuk, but, pro, brot. Daging tonggong jeung jeroan dadamat bewok anu ancur nyebrot tina tonggongna anu gorowong bolong dibarengan ku munceratna getih beureum lalambaran. Ieu kahebatan tina tenggelan ngageprek muncang ngarenos bawang nu ditenggel dada anu gorowong bolong mah tonggong lawana. Mat bewok bahamna calangap, sapasang panonang ngaburileng kalayang blak awakna nangkarak bengkang bari geus eueuh nyawaan. Mat bewok tiwas kari jadi banusan di leungeuna jawara Gunung Salak. Kocapkeun Ki Bangobodas ningali mat bewok rubuh bari teu usik deui sarta tonggongna gorowong. Gancang manehna cengkat. Regeyeng bae awakna Dewi Rebab Kancana nu tatuparna teh dipanggul ku Ki Bangobodas. Satusna mah teu loba omong, Ki Bangobodas teh ngablesat init ninggalkeun eta tempat. Wira teu ngudag, manehna tuluy nyamperkeun Kang Reni. Hatur nuhunnya Kang Wira teh. Saterasna bade ka mana? Tanya Anggraeni sanggeusna Wira nangtung dua lengkah di hareupeunana. Teterang Akang mah. Akang mah lumampah teh ukur nuturkeun indung suku Nyai. Bari eta we tah ngiderkeun icalan Akang. Walon Wira bari nunjuk kana tanggungan bajigurna. Akang teh sanes saurang jawara, geningan kersaannya repot-repot icalan ngider, nyanyanak tanggungan segala. dongeng nama kieu eta teh, kapungkur nuju masih jumeneng pun bapak. Nya bapak Akang teh saurang juru popolah di Karaton Pajajaran. Anu saterasna mah santosna kaluar ti pawon karaton. Bapak teh muka warung sangunya lira. Janten Akang teh tos biasa popolah barang damel mantosan bapak ti alit. Kaleresan guru Akang oge kapungkurna kapala pawon karaton Pajajaran. Janten salian ti Akang ngalalana nyiar luang jeung pengalaman, Akang oge ngabantos ka jalmi-jalmi anu kaleresan gaduh ka sakit. Oh, Akang oge tabib atanapi dukun. Sanes Nyai, Akang mah sanes tabib. Apanan eta sok ubaran saurna? Sumuhun, ngubaran ge kaleresan bae gaduh ramuan manjur warisan pun guru. Anu diramu dihijikeun janten bajigur sareng kadaharan lalawuhna nu sanesna. Oh, janten bajigur Akang teh gaduh kasiat kangge ngubaran kasakit. Nya kinten-kinten sapertos kitu. Walon Wira bari nyengir rada era nerangkeun kasiat bajigur racikanana anu memang sabenerna mah mibanda kasiatnya geurkeun 1000 hiji macem panyakit. Tina mimiti borok eksim, panu kadas kurap, nyeri sirah, abus angin. Wah, pokoknya mah sajabana.
di tataan mah panjang teuing daya 1000 hiji macem pohara pamirsanya. Duh, palainya bian abdi mah Kang. Tapi na bade meser teh teu gaduh artosna. Cek Anggraeni teh memang boga sifat wanteran sarta togmol wanian cumarita. Teu kedah meser atuh Nyai mah, mangga palai mah. Kebilih palai nyobiannya urang candakeun. Gancang wirate nyiuk bajigurna. Dicicikeun tuluy kana. Dua gelas. Gelas tina awi. Ngahaja nyieun dua gelas pikeun dirina jeung Anggraeni. Song gelas anu dieusi ku bajigur teh diasongkeun ka Anggraeni bari diuk pahareup-hareup. Nu geulis jeung nu kasep teh ngarinum bajigur bari silih teuteup silih pelong. Teu loba cacarita harita mah. Ukur sorot panona anu cacarita teh. Karak satengah gelas ge awakna Anggraeni anu masih karasa nyari riurut tarung di hurup kutilu jawara kahot. Gesirna awakna karasa jag-jag deui waringkas deui tanagana pulih malah mah ngalipet ganda. Awakna teh karasa leuwih seger tibatan biasana. Nyanya manjur bajigur akang teh. Badan abdi janten jag-jag tapak tetokan tadi kibango bodas ge. Henteu karaos deui ieu teh. Wira ngojengkang. Nyokot katimu sepancau jeung lalawuh sejena. Rawuan caneprot oge aya. Tuluy ditilaman ku daun jati anu memang sok dibabawa. Pikeun ampar kadaharan atawa mungkus mincuk anu meuli atawa jarajan. Tuluy diasongkeun ka Anggraeni. Tah upami ditambih ku ieu mah tambih jag-jag Nyai. Cek Wiratama. Teu era. Anggraeni anu memang geus lapar tita tadi ge sabab tiisuk teu kadarabana naon beuteungna teh. Langsung bae ngahuapkeun ka timus jeung sepancau mani cacamuilan. Upami ieu sadaya teh ubar naon Kang? Eta mah ubar lapar we. Kang mah janten wareg pan. Nya sih. Anggraeni imut mani kareut teuing kunaon hatena teh mani asa langsung cop bae resep ka jajaka kasep anu ngaku ngaran Wiratama. Dupi Nyai bade teras ka mana tuh? Tanya Wiratama sanggeusna beres ngaropi bajigur. Sobat abdi teh widadari Kembang Kayas namina Kang. Diiwat ku jalma-jalma keraton Candrapura. Abdi gaduh kawajiban panginten pikeun nulunganana. Salian ti eta pasti sigana tokoh-tokoh golongan bodas sejena oge aya anu ditawan di ditu atawa dipaksa biluk ngagabung jadi bagian kerajaan Candrapura. Apanan Dewi Rebab Kancana sarta Kibango Bodas anu bieu kabur oge eta teh. Dua nana oge tokoh-tokoh golongan bodas Kang. Tapi teuing kunaon jadi mihak ka jalma-jalma karaton Candrapura. Walon Anggraeni. Janten Nyai teh bade ngajora gatuh ka karaton kaditunya ka karaton Candrapura kitu. Teterang Kang. Kakuatan karaton Candrapura teh tohaga Kang. Dipinuhan ku dedengkot-dedengkot golongan hideung. Oge para tokoh golongan bodas katambah deui. Kurebuan prajuritna anu urut para begal jeung para rampok. Upami abdi ngajora ka ditu sesoranganan atuh sami we jeung bunuh diri alias maehan maneh Kang. Karajaan Candrapura teh dipimpinna ku Pangeran Samagaha anu ngalandih dirina jadi Prabu Samagaha Jaya. Manehna teh saurang tokoh jahat golongan hideung. Musuh bubuyutanana lanceuk sapaguron abdi nyaeta Kang Sanjaya. Elmuna teh luhur kacida jalmana oge licik pisan.
Wira unggut-unggutan ngadengekeun sakabeh kataranganana Anggraeni tuluy pok nyarita deui. Teras bade kumaha tuh ketak Nyai satrasna. Sobat abdi teh nyaeta widadari Kembang Kayas teh gaduh papacangan. Saurang senopati kerajaan pajajaran anu namina teh Raden Mas Eka Wira. Abdi masih gana bade lumampah ka kota raja pikeun ngalaporkeun ieu kajantenan ka Raden Mas Eka Wira. Margi Candrapura teh apanan hiji kerajaan ngabaruntak ka pajajaran. Dupi akang bade teras ka mana? Wira tama ngahuleng sakadapan tuluy pok nyarita. Saleresna mah akang teh nuju maluruh sobat akang anu ngadadak ngaleungit teu puguh halamujurna ka mana manehna teh. Namina saha kang? Namina mah Santini, gelarna teh Dewi Leungeun Beureum. Oh, sobat akang teh istrinya. Sobat atau nabi kabogoh, Kang? Anggraeni jo nyarita kitu, kawas aya rasa panasaran sarta rasa timburu. Sawaktu ngadenge anu keur diteangan ku Wira teh saurang wanoja. Ah, eta mah sobat dalit akang, Nyai. Kadangku katerangan ti Nyai akang ge jadi curiga. Bisa jadi sobat akang oge ditawan atau ditewa ku jalma-jalmana Karaton Candrapura. Nyau pami kitu mah tuh hayu urang sasarengan we atuh nepangan ka Senopati Eka Wira, Kang. Sakantenan urang ngahijikeun kakuatan pikeun ngajorag ka Karaton Candrapura. Akang satuju. Mangga atuh akang bade ngiringan. Atu geus sapuk kitu mah dua urang jawarangora teh lumampah babarengan. Ngambah jalan anu kabelah kaler pikeun nuju ka dayeuh kota raja kerajaan pajajaran. Dina kayan kitu di hareup rentang-rentang aya saurang awewe tengah tuwuh di samping jangkung make kabaya bodas leungeun kencana ngelek boboko sedangkeun leungeun katuhna nyakelan nyiru di luhur sirahna. Bade kamarana heula ieu teh nu geulis sareng nu kasep teh keheula atuh mendingan oge tah jarajan heula tah ibi nyandak ieu tah nyandak bandros tuh nyandak kue pukis nyandak segala macam tuh aya batagor oge cenah tah tuh nya dibungkusan ngan batagor na ku plastik mangga-mangga raos kira ulah angkat heula kan teu acan jajan. Bohara pamiarsa kuno rojolna bisa rwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu. Urang tenden heula di handeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda di hanjuang siang geusan lalaeun. Lalakon kiamat di pajajaran bagian anu ka-5. Urang cekapkeun heula dugi ka dieu. Hatur nuhun ka sadayana nu satia manco, satia ngabandungan, satia ngarojong ka dongeng-dongeng akinya. Mugi asa naos bari jeung basajan dongeng aki tiasa janten panglipur kalbu, pang beberah kana manah, pang repeh kana hate. Ulah hilap, subscribe, like, komen, anu bade gabung mangga diklik atawa napi dipencet seratan gabungna di palihan belah katuhu seratan subscribe-nya. Hatur nuhun ka sadayana akhirna bade maos heula tanap pingabsian heula nu parantos hadir di bagian kamari. Aya saha wae urang buka heulanya? Aya saha wae. Dibuka heula komenanana. Aya Kang Ode Mulyono alias Ki Master ti Cimahi.
Hebat kita masru golongan bodas ayatanagi anyar wiratama salamanco semohon Kang Pahru SM sampurasun hadir manco dei aki semohon salam kawilujengan amin rampes teh arin tujuh genep raska paguron kencanarum ia mantep ki kolaborasi jawara gunung salak gunung galunggung serang gunung ciremai kadongkap jawara pedang biru alias si belong atau sadayana ya tamanya Kang Dedi Heryadi ti Garut, Kang Dedara Teh Irma Rahmawati nya hatur nuhun Kang Agus Sudrajat oge. Akhirna Wiratama muncul oge di Pajajaran. Oh, kahoyong nya Kang Agus. Teteh Nuraini Silvina Dewi ti Balihan Denpasar Bali, Kang Nana Samsudin ti Bandung Buah Batu teh. Kang Yana Suryana oge ti Balihan Bandung Cibaduyut, Kang Kamil Firdaus Kota Bandung oge sami hatur nuhun. Amin. Nyi Iteng, anu cipru yutia pucuk dicinta ulam tiba sauna sebuah kehormatan Wiratama gabung sarang Sanjaya dua tokoh pahlawan sakti mandraguna gagah perkasa lanjut mantap ki cipru aduh mantap mani muncrat nyai hatur nuhun nyi Kang Anang Brahma mantap ki makin rame makin syur tokoh jagona Waluya akina waluya dongeng Sunda Jati Nangor manco salawasna hatur nuhun Kang Sidik Ependi oge kami hosting hatur nuhun Cahde Teteh Lela Sukaisi penggabungan anu kacida luar biasa na janten nyambung cario Suratama tegantung dangun sumun ngiringa lelakon panginten kapalih dia Kang Tajudin Pijit mantul mantul betul dongeng naki mantul jawara gunung salak datang mah jawara nujara hati langsung dihancurkan Kang Supriyatna Titenjo Bogor alias Kang Jablot tehnya Teteh Anita Parel ke Satya Calik teras Kang Taufik Abadi tikir cuana amin Kang Anjar Wibawa oge Kang Ujang Munawar Kang Edi Kantanya Assalamualaikum, waalaikumsalam, kasomalang subang sumun, amin, amin, ya robbal. Kang Tatang Sumantri di Pelabuhan Ratu, Cucu Sintiasi. Wiratama gabung ki, mugia akina cing sehat, amin. Kang Deden Rustani, asik, asik, sik, jawara gunung salak muncul di. Atur nuhun aki, dongeng paling seru di Tatar Sunda. Sami-sami, atur nuhun, pamikatam bimah Kang Den-Dennya. Dien Aska Kedung Waringin Bekasi oge hadir Kang Padilah Muhammad di Bogorna Kang Tata Sumitra alias Wata Siktea hadir Tunuhun Kang Wawan Setiawan Mancoki Jawara Jawara Koleb Ya nama ceneningan Brung Sumun Sanes Youtuber Hungkul Nu Kolebnya Kang Jamjan Nur Jaman Assalamualaikum Waalaikumsalam Kang Udaka Panyawangan Tunuhun Amin Mugia Daramang Sadayana Jembar Mana Lancar Rizki Gampil Urusan Tiasa angkat haji umroh. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kang Men Cilengsi, Kang Din Baharudin ti Majalengka hatur nuhun. Kang Pari Demit Pah oge. Ti Bandung nya nuju Raramena cenah. Kang Wardana Hata. Tambi Seruki Wiratama Sang Sanjaya mantap pisan kimun. Kolab ye. Kolab Facebooker. Variasi Rizki Variasi hatur nuhun Kang Din Darmawan oge Kang Dudi Wiguna. Kang Wana Supriyatna pan ki aya Wiratama pan bisa dihijikeun bisa atuh ka abi tia satia mancona jan jarang komen tapi dina lakon anu ieu mah abi hayang komen mangga Kang Wana Supriyatna hatur nuhun komena Kang Aden Jalu Kang Dudi Wiguna oge Kang Jaya Sumpena amin ya robbal alamin Kang Pandawa Ponsel wah hebat kidagar tiasan ngagabungkeun dua jejer lakon jawara kahot nuhun kitos muaskeun para mancomania Sami-sami atur nuhun Kang Panawa Ponsel Pangrojong nanya Kang Dendi Cibantu Assalamualaikum Kang Dendi Cibatu Assalamualaikum Waalaikumsalam Opang Satria teh hadir sumun Kang Opang Kang Hendi Rustandi Tigar Cisna bakal seru ya dongeng naya wilujeng kamancomania Aki sing sehat dina medar ya dongeng Horas Kidagar Horas dongeng Sunda Horas Horas kangge orang garcis Kang Hendi Rustandi Kang Nana S Bajigur Sakti teh nyandak sama kabutan teu siga na ka kantun dianggok akiban medar dongeng eta mah. Kang Wawan Suwandi, Kang Herman Kian Santang oge amin hatur nuhun pidoana Kang Nugraha Bewok oge sami. Amin ya robbal alamin. Ti serangna Kang Ahmad Bepen oge hatur nuhun pisan Kang
Entogaming di Tasiknya Turnuhun Kang Abah Agus Setiawan di Jatihandap Cucurna Cina di Borong Bisarwiti ya Bade COD Kang Agus Somantri Bade Siduru Tete Intan Ramadhani Oke Kang Deswardi hadir Haturnuhun Sami-sami Kang Tete Tami Maliha Tete Linda Imut Kang Setia Budi Kang Ali Bunyamin Tisi Sompetnya Garut Tete Yulina Belia Oke Tras Satya Kang Asep Suherman di Bekasi Nah Haturnuhun Amin Haturnuhun Bidu Anak Ayah Carga Tehilapnya di Karawang nak Kang Beni Hendarman di Cibeber Cimahi atuh nuhun Kurniawan Mahesa oge perantos hadir Kang Asep Rahmat atuh nuhun Kang Jack Tia Kang Rahmat Hidayat Teh Wiwin Wiwin Subang Dewan Joy Kantah di Kuningan Kang Etobri di Pasuruan Kang Ade Soekarna di Bandung Kang Sena Edi di Palihan Sumedang Rasudin Jet Jet di Pamarayan Serang Tia Bantennya Majelis Balai wah bakal paheuyeuk-heuyeuk leungeun yeuh dua jawara kidagar cenah Sanjaya jeung Wiratama kangge kajayaan Karajaan Pajajaran. Mohon ajib. Teh Isyuliani nuju di luar nagreg nya ka Teteh Esther Adelaide oke Kang Surya Udud Teteh. Sahaya oh ieu iya Mama Hani Mama Hanti Karawang teh alhamdulillah bari ngacung pang pengkerna sawios mah. Tur nuhun Mamah. Parantos ngacungnya jantan kacatet Kang Rep Repanana turnuhun Amin Kang Asep Saipuloh oge ti PR Cimahi hadir teras Panginten sakituhula nu kapihatur akin amit mungkur heula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Permios caga hanca